Ciprung. Ari Ki Buyut Ireng diuk gigireun si Keling. Da puguh lamun seug aya nu parang merhatikeun mah piraku teu hayang ningalikeun. Dua jalma nu sarua pakulitanana hideung kelingan bedana teh nu saurang mah aki-aki, nu saurang deui mah budak rumaja lalaki. Keling. Ilaing di lembur keling kalingga teh geus nembongkeun bawa teh nu batak ngagenjlengkeun sakabeh jalma euy. Sokomo lamun ilaing geus nyangking ilmu dewek dina waktuna maneh manjing jajaka geus hamu aya tandinganana jang. Nu matak wing mah hayang gerapang jeung bapa wing ge euy kitu taki euy euy euy. Sabab wing hayang geura ningali euy. Buktina saha nu leuwih jago maneh atawa bapa wing. Kitu taki euy euy. Eh, deui nu leumpang ka dieu ki euy. Katanyona ku wing mah nya jelema ki. Si Keling nunjuk ku curugna ka jalan anu tadi sorang atawa anu tadi kasorang teh ku manehna duaan. Memang nya katingali rentang-rentang jauh keneh nu anu keur leumpang teh aya kadinya katingali. Ki Buyut Ireng seuri bari ngareret ka si Keling terus nyarita. Coba perhatikeun ku ilaing jang, teguhan jeung dewek euy. Anu leumpang eta jauh keneh teh awewe atawa lalaki ngora keneh atawa geus kolot. Sok, pawas-awas panon si Keling. Si Keling katingali museurkeun paneuteup ka lebah jalma nu keur leumpang jauh keneh. Halisna malah semu nu kerung. Kela ki euy, jauh keneh euy, jadi teu jelas katingalina ki euy. Ah, maneh mah rupa-rupa bae euy ki jeung teguhan sagala rupa. Is, penting deuleu Keling. Sabab kaseuketan panon lamun geus kalati sanajan di tempat nu poek bisa nenjo. Nya kitu di sanajan dina jarak nu masih keneh jauh tinang tu bakal bisa awas. Cik asok teguh, sok teguh ku ilaing Keling. Lalaki atawa awewe geus kolot atawa ngora keneh. Si Keling seuri ayeuna mah. Sanajan nya tacan bisa mastikeun sapinuhna tapi kaseuketan panona geus bisa nangtukeun yen anu keur lumampah teh aya duaan. Nu jelas duanana oge memang lalaki. Si Keling ngareret ka si Buyut Ireng bari nyarita. Lalaki ki euy. Sok lah, wing mah wani tumpangan duanana lalaki euy, anu saurang mah geus aki-aki sedangkeun nu saurang deui mah can kolot-kolot teuing. Kitu ari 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 cek uing mah sigana meureunnan nya maneh teh kitu pikiranana. Ah, kela kelanan euy kela. Bener euy. Ah, bener. Ah, bener nya ki, bener teh euy. Ilaing memang hebat Keling. Memang bener euy, caritan ilaing hatina kaseuketan paneh panon maneh teh kawilang geus tinggal ngalatih sababaraha tahapan deui. Tangtu bakal bisa nandingan kaseuketan panon dewek Keling. Nah kudu kumaha kitu latihanana mun hayang jadi siga panon maneh ki euy. Melong panon poet jeung mimiti meletek di belah wetan nepikeun ka surupna deuleu Keling. Kuat ilaing 40 poe ngalakonan laku kitu mangka lain bae bisa nembus tempat nu poek. Tapi leuwihna teh eta bakal bisa ningali alam lemes atawa alam gaib anu teu sagawayah jalma bisa nenjo ka eta alam. Sabab memang aya elmuna. Wah, atuh ledeh meureunnan panon uing euy. Nenjo panon poe 40 poe ti mimiti meletek nepi ka surupna mah. Ilaing mah sasangkleng tah mah ki euy. Puguh bae lamun nenjona sambarangan mah Keling. Keur naon aya guruna atuh euy, sagala rupa ilmu ge tangtu aya tali parantina teu gagabah sakarep dewek. Bet kawas nu lieur maneh mah Keling. Nu leumpang teh beuki deukeut, si Keling ngareret deui ka Ki Buyut Ireng bari terus nyarita deui. Bener teh. Uing apanon bisaan. Beuki deukeut ayeuna mah nu leumpang teh ki euy. Bener cek uing ge lalaki duaan nu saurang geus aki-aki, sedangkeun nu saurang deui mah ngora keneh ki euy. Sigana mah saluhureun bapa uing saeutik umurna mah euy. Ki Buyut Ireng musirkeun paneuteup-na ka nu keur leumpang anu beuki lila beuki deukeut jarakna. Anu geus pasti bakal ngaliwat ka lebah tempat manehna cicing leureuh di dinya. Coba ina teguh deui ku ilaing Keling. Eta dua jalma teh ngeusi atawa henteu? Ai maneh mah belegug ki euy. Lamun jelema teh ngeusi mah moal bisa leumpang-leumpang acan atuh euy. Nya ngeusi atuh. Beuteungna ku kadut jeung pejit. Eueuh kadutan eueuh pejitan mah di ruang meureunnan. Belet maneh mah Ki. Ngadenge caritan si Keling kitu teh lain ambek Ki Buyut Ireng mah. Tapi kalah kangehkeh seuri, duka teuing kunaon banget beuki ngarasa suka rereujengan jeung si Keling. Ilaing bener-bener pinter Keling. Maksud dewek teh lain eusi kadutna deuleu euy, tapi maksud dewek teh eusi ilmu atawa henteu eta dua jalma teh. Ngomongna tuh nu jelas Ki euy. Tong ngomong sapotong-sapotong sapotong bari teu kaharti euy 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 euy. Ih. Ah, jadi cek maneh nanyakeun ka uing eta jalma teh ngeusi ilmu atawa henteu? Ilmu naon ya rupa-rupa ilmu teh Ki euy euy. Sanajan tukang maling hayam oge bogaan ilmu apanan? Bodoh maneh mah euy. Nu kieu mah wedot kirining nongna tuh euy. Maksud dewek teh ilmu silat deuleu Keling. Sabab kungan merhatikeun rigig jeung leumpangna oge kuduna ilaing geus nyaho upama eta jalma teh ngarti kana ilmu bela diri atawa henteu kitu maksud dewek teh Keling. Hai. Nya anu bener atuh ngomongna euy. Geus kolot tapi ngomong teu merenah maneh mah. Ari cek panon uing mah memang ngeusi oge Ki euy. Ngan aki-akina sigana mah nu leuwih asak pangartina. Bener omongan uing Ki. Ki Buyut Ireng seuri deui bari nyarita. Bener teu salah Keling. Memang bener eta jalma teh nu geus aki-akina nu leuwih masagi elmuna mah euy. Cik tanya ku ilaing engke geus ngaliwat ka dieu Keling. Rek ka mana kitu? Kurarasaan dewek mah siga-sigana bae satujuan jeung urang Keling. Ah, maneh mah sok nyanyahoanan bae Ki euy. Kawas tukang nujum maneh mah. Tapi nya ku uing rek ditanya penasaran oge euy. Nu leumpang teh beuki deukeut geus jelas bakal ngaliwat ka hareupeun Ki Buyut Ireng jeung si Keling. Pulang teh si Keling luncat ngahadang nu keur leumpang. Dua leungeunna dibuka ka gigir siga nu ngahaja ngahalangan anu rek ngaliwat eta jajalan. Hai, eureun heula euy. Tong waka diteruskeun leumpangna. Teh ka mana maneh duaan euy? Coba bejakeun ka uing. Tong malotot sia. Batur nanya nu bener-bener kalah ka molotot maneh mah. Cek si Keling ka lalaki nu ngorana, nu harita memang muncereng ka si Keling sabab dihalangan jalana. Kadenge harita nu aki-aki nyarita ditujukeun ka lalaki nu ngora teh. Ulah kaburu nafsu sarjan. Ieu budak teh lain budak biasa euy, beda katingalina ieu. Komo tenjo ku ilaing aki-aki nu kulitna hideung seperti ieu budak jelas lain jelema samanea deuleu. Lalaki nu disebut sarjan teh harita ngareret ka aki-aki teh. Bari nyarita ngan sigana mah urang wetan sabab beda di logat ngomong Sunda na masih keneh aya medok Jawa. Tapi nyen tak sopan ki guru. Mangenyang urang tok pugu-pugu ngajol-ngajol di alangan kieu. Yen tak bener, senajan kumaha engge. Nyen tak sopan. Si Keling seuri ngarasa lucu meureuneuh ngadenge ngomongna lalaki ngora anu ngaran Sarjan. Alus euy ngomongna euy. Heki, nanya ka aki-akina we lah. Anu ngorana mah ngomongna pak peledug euy. Ti Jawa nya Mas nya. Uing rek nanya ka si Aki, rek ka mana teh Ki? Si Keling netep ka nu geus kolotna nu tetela geuningan guruna Sarjan. Nu ditanya ku si Keling nyelang ngareret heula ka Ki Buyut Ireng anu masih keneh keur diuk dina luhur jukut garing. Teu lila kadenge guruna Sarjan teh nyarita. Kula nu katelah mah Ki Jaroji jang. Ieu murid kula ngaranna Sarjan memang datang ti Tatar Wetan. Ngan kula teh ngarasa kaget make jeung nanyakeun sagala rupa kana pamaksudan. Nah teu meunang ngambah ka ieu jalan nu disorang. Ki Jaroji jelas katingali tenang jeung sabar sigana teh. Beda jeung muridna anu babarian mambek. Ki Jaroji jeung Mas Sarjan, tangtu uing kudu nyaho maksud tujuan maneh duaan euy. Sabab uing memang ngeboga ieu daerah. Jadi saha wae nu ngaliwat ka dieu kudu nyaho maksudna. Kate teh euy. Sarjan beungeutna jadi beureum. Ngan ditoe leungeunna ku guruna kadenge si Ki Jaroji nyarita deui. Oh, jadi Ujang teh nu boga ieu daerah. Nyaan hanjakal pisan kula teu bisa nerangkeun ngeunaan maksud tujuan. Ari sabab memang mangrupa kapentingan pribadi anu jelas teu bisa dibejakeun. Ujung nadi sakuduna mah ulah nitahan budak lamun aya kapanasaran hayang nanya ka kula mah tuh. Bet asa kurang pangajen diri kula ditalek ku budak mah. Sanajan ngomongna bari jeung seuri Ki Jaroji teh tapi kituna teh memang nyindiran ka Ki Buyut Ireng. Ki Buyut Ireng ngeh seuri bari nyarita ditujukeun ka si Keling. Keling, acan nyahoeun meureunnan euy ka dewek ye nu ngaran Jaroji teh. Wani-wani make jeung nyindiran ka dewek. Hai, jadina kumaha tuh Ki? Teu daekeun terus terang euy ka uing mah euy Ki euy euy. Kumaha ya Ki? Manya teu pupugu kudu dibanting mah euy. Jenang heula deuleu Keling. Dewek sabenerna geus nyaho ka maksud di lain duaan pasti rek miang nuju ka Gunung Halimun. Ari lantaran ngarasa katarik ku kembang pancawarna. Bener teu? Teu kudu mungkir euy. Ilaing duaan satujuan jeung dewek. Nyaritana kitu teh Ki Buyut Ireng bari cengkat nangtung leumpang ngadeukeutan ka si Keling. Ki Jaroji ngareret netep seukeut ka Ki Buyut Ireng ngageter hatena. Waktu tepung bantrok tetepan jeung panon Ki Buyut Ireng. Jadi maneh duaan teh bener-bener nih euy. Erek nuju ka Gunung Halimun. Lamun nya kitu teh sarua rek neangan kembang pancawarna meureunna nya. Eta mah geus pasti beunang ku uing euy. Sarjan sanajan disabar-sabar oge teu bisa da puguh beuki seueul ngadenge carita anjeun ningali sikap si Keling sarupa kitu. Sarjan muncerang ka si Keling. Pokona mah ayeuna mah geus moal beunang ku sasaha. Kembang pancawarna bakal beunang ku uing. Bener teu? Bener teu? Hei, budak leutik teu sopan maneh. Sekuduna maneh kudu sopan ngumpama pepanggihan ngajeng jelema anu nganyar. Jadina urang ayeuna entok bisa cicing ngantepkeun ngonyo. Entok bisa nyicing ngantepkeun ieu budak ngideng nganu ngurang ajar. Ke urang ki guru. Sebenerna maneh nang ieu duaan teh sa. Entok buka kasopanan. Entok eling, entok inget ditemawadi. Jelemana ini iya kok. Gak sopan. Si Keling ngalenggak deui seuri, banget ngarasa lucu meureunnan. Ngadenge ngomongna Sarjan sedengkeun Ki Saroja Roji teh jadi netep seukeut ka Ki Buyut Ireng. Anu tadi geus nyarita sarta keuna pisan kana kaayaan anu sabenerna. Sabab memang kitu pisan maksud manehna duaan harita lunta pikeun nuju ka Gunung Halimun, patali hayang metik kembang pancawarna. Teu sangka kula bakal tepung jeung jalma nu satujuan nuju ka Gunung Halimun geuningan. Memang bener kisana, kula jeung ieu nu jadi murid bakal nuju ka Gunung Halimun. Naon anu bieu dilisankeun ku kisana henteu salah, kitu pisan maksud kula. Pangna tepi ka ieu patempatan. Ki Buyut Ireng nyerenge seuri ngareret ka si Keling bari terus nyarita. Nya bener teu Keling. Caritaan dewek teu nyalahan ieu dua mangkeluk teh sarua jeung urang rek ka Gunung Halimun. Ngan leuwih hade baralik deui ilaing duaan euy, sabab kembang pancawarna geus jelas bakal ka pamilik ku dewek. Si Keling teu betah lila cicing jempe we biwirna sigana teh. Harita kadeng dinyarita teu betah lila lamun cicing teu nyarita. Bener maneh mah mending kene balik deui be euy. Karunya we uing mah. Capek-capek maneh duaan euy ke datang ka ditu kembangna geus beunang ku uing. Buyut, uing teu ngarti nah geuningan jadi loba jelema nu rek ka Gunung Halimun nya. Hayang kembang pancawarna euy. Eueuh dot kirining nongna we keur uing mah. Teu kudu aneh deuleu Keling. Sabab kembang pancawarna kawilang mangrupa kembang anu aheng tu gede maunadna. Mibanda kakuatan tuah kasakten lir upama bisa dipake jimat pikeun lapisan kakuatan. Nu matak pantes lamun jadi udagan jago-jago teh. Hai atuh, amun kitu mah sajaban meureunan ku uing ki euy. Bener teh euy euy. Oh, adinya bener gitu geling. Jarodi oge ilaing sarjan. Dewek kan ukur mere perhatian ka ilaing duaan leuwih hade baralik deui. Sabab lamun keukeuh hayang neruskeun lampah ka Gunung Halimun, kapaksa moal bisa labas lumampah. Upama dewek masih keneh ngajanteng nangtung di patempatan. Kembang pancawarna geus jelas milik dewek kaharti. Ki Jaroji silih tetep jeung Sarjan anu jadi muridna. Sanajan Ki Jaroji kawilang jalma anu sabar teu gampang kaburu ku nafsu dina sikep jeung tindakan. Tapi ngadenge caritaan sarta ningali sikep Ki Buyut Ireng saperti kitu mah jadi geuneuk jeung beureum beungeutna tanda hatena anu kasinggung. Andika bener-bener sombong kisana. Saha sabenerna Andika teh kisana? Kakara tepung ayeuna tapi geus nembongkeun sikap anu matak tu geunah kana hate kula. Jaroji sanajan dina kayaan jeung tangtungan urang siga nu pakolot-kolot supa. Tapi umur ilaing jeung dewek jauh mula melu euy. Sabab lamun dewek ayeuna nyebutkeun ngaran ilaing tangtu bakal ngarasa kaget. Ngan bisa ilaing panasaran tina naon Jaroji bisi panasaran ieu. Ngaran dewek nu katelah Ki Buyut Ireng. Ieu calon murid dewek nu katelah si Keling. Jelas. Memang bener caritan Ki Buyut Ireng teu nyalahan. Ki Jaroji nya kitu deui Sarjan muridna duanana silih tetep dibarong ku kakaget minuhan hate. Da pugu teu nyangka upama aki-aki anu hideung keling pakulitanana anu nilik dina kayan mah bet teu jauh beda jeung Ki Jaroji. Tetela geuningan Ki Buyut Ireng anu ngarasa atawa anu ngaranna kungsi dipikagigis jeung dipikasieun ku para jawara anu makalangan dina alam katukang. Leuwih kagetna deui pikeun Ki Jaroji mah ngaran Ki Buyut Ireng teh geus lila sirna. Malah loba anu nyangka Ki Buyut Ireng ngan ukur tinggal ngaranna. Ki Jaroji nepi ka ngageter hatena, jelas memang bener caritaan Ki Buyut Ireng tadi. Upama ngitung umur Ki Jaroji kawilang sahandapeun Ki Buyut Ireng. Be be be. Nah nya kitu bener ieu teh Ki Buyut Ireng anu ngaranna kungsi mapaesan lambaran alam kajawaraan dina jaman katukang. Guru aing ngineng nyaritakeun ngeunaan ngaran Ki Buyut Ireng. Sabab ku ukuran alam harita cek guru aing, waktu harita ngan aya dua jago anu ngaranna jadi catetan salaku jago pinilih. Nyata nu ngaran Buyut Ireng jeung Nur Alam. Tapi aing meh teu percaya lamun anu ngaran Ki Buyut Ireng masih keneh aya di kieuna. Ki Jaroji jadi ngahulang mikir jeung nyarita jero hatena. Ningali Ki Jaroji jeung Sarjan anu jadi muridna kalah kating haruleng, si Keling seuri deui bari nyarita. Kunaon maneh duaan kalah kating baruleng kitu euy? Eueuh dop kirining nongna we. Nyaan lah, bener omongan maneh tadi teh ki euy. Ieu dua jalma teh siga nu kagetan ngadenge ngaran maneh. Hebat maneh ki euy. Ki Jaroji ngadenge si Keling ngomong kitu, gancang harita nenangkeun getaran hatena pugu teu bisa narima kitu wae si kepanghinaan ti si Keling jeung Ki Buyut Ireng. Ki Jaroji oge kawilang jago kolot teu boga ajen diri, jauh-jauh ka mampu memang geus ditekadkeun. Sanajan naon bae halangan baris dising hareupan geusan meunangkeun kembang pancawarna. Ki Jaroji netep antep ka Ki Buyut Ireng bari terus nyarita deui. Jadi kula ayeuna teh keur tepung jeung Ki Buyut Ireng. Bagja tinemenan. Bagja tinemenan atuh Ki Buyut. Guru kula sok mineng nyaritakeun ngeunaan ngaran Ki Buyut Ireng. Nuhun bisa tepung lawung tapi ngeunaan pamaksudan mah teu kudu dihalangan. Urang sewang-sewangan be lumampah. Sabab aya peribahasa milik teu pahili bagja teu balala. Jadi ku ayeuna kitu kula teu bisa dipugagan lampah dieu patempatan. Sarjan oge harita milu nyarita negerakeun eusi hate jeung pamadeganana. Bener ceritaan guru ngurang do salah. Memang bener sabenerna kitu. Jadina ku ngayana kitu entok kudu dialang-alang. Ngurang masing-masing sabe nganu bisa menangkon ngeta kembang pancawarna, ngeta nganu milina gede. Kitu ngaricek pikiran ngurang mah. Karti entok Ki Buyut. Ki Buyut Ireng ngareret ka si Keling bari nyerenge seuri di barung jeung nyarita. Aya bandel kabina-bina geuningannya. Aduh, aduh. Bandel ieu mangkeluk teh keling euy. Lain bete beunang dibejaan ku urang. Kumaha lamun geus kieu ye keling ye. Bandel ieu mangkeluk teh nya bener. Lah geus we lah urang hajar we kieu euy lah. Ribut teh na mah lah. Sabab jelas mun kitu mah manehna duaan teh sieuneun ku urang ki. Terus manehna nguntup ka urang. Banting ki euy lah. Aing mah teu sieun lah ngalawan duaanana oge. Bener teh ki? Ai. Sok lah aing mah. Moal asad-asad moal. Sarjan memang geus rek sagajeleng-gajelengeun harita teh luncat bakat ku teu kuat meureunan panas hatena gana caritaan si Keling. Ngan leungeunna dicekelan ku Ki Jaroji. Kela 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 ulah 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 make jeung nafsu kela. Kurang ajar pisan tok gablek kasopanan. Jadi ngamun kieu ieu mah budak teh nu kudu dihajar Ki Guru. Ieu mah entos jelas ngurang tak bisa cicing terus-terusan, ngeledek terus ieu budak ieu. Ngurang ento terima. Orang ento terima kieu ento. Ento. Tenang Sarjan, cek dewek kuah ulah kaburu ku nafsu. Sarta inget teu naon bae halangan urang kudu bisa ngungkulan, tapi kituna teh urang kudu waspada. Sanajan si Keling budak keneh tapi lain budak biasa euy. Ilaing kudu waspada. Kadenge di si Keling ngomong ditujukeun ka Ki Buyut Ireng. Si Mas euy, hamakanana ka uing ki euy. Meni nepikeun ka buncelik panona euy, ngomongna teh kitu nya ki nya, ento-entoan. Engke ngambek si akang ento salakina Bi Umi. Si Keling harita ngeunah nakeranan sigana teh ngomong dibarengan jeung seuri. Ari Ki Buyut Ireng oge bet saruana sigana teh ngalayanan pisan jeung si Keling mah kadenge Ki Buyut Ireng nyarita deui. Bener Keling. Si Jarogina oge geus kahudang ambekna ayeuna mah euy. Sabab sabab beda beungeutna oge jadi beureum kitu euy. Ngan lamun nya nepikeun karibut aki-aki jeung aki-aki di Keling maneh lawanan ta si Mas. Omat euy. Tontos sieun maneh Keling. Ki Buyut Ireng ngalelewe Sarjan sigana teh. Uing mah tos sieun ki, ngasok bae lah urang ribut me. Ngayona mah ngamun ento nurut ento daek balik deui sia ento daek mah melaku-melaku ning balik. Kitu ta Mas. Si Keling harita kituna teh bari meletet jeung ngareret ka Sarjan. Ai Sarjan akhirna geus teu bisa nahan deui amarahna. Sanajan ditahan jeung dihalangan ku guruna. Antuk nama leungeunna nepi ka barontak harita. Ari kusabab keuheul kabina-bina turta ngadenge caritaan si Keling beuki dieu teh beuki ngaledek ka manehanan. Panon Sarjan nu geus beureum jeung buringas beuki galak we sigana teh curelat plung harita luncat nyamperkeun muruk ka lebah si Keling. Hah, budak ngedan sia. Ngalewe-lewe maneh ha ka ngurang. Enggeus moal dibere dingampun maneh ngamun ngitu. Entok terima ngurang sia setan. Ora iso kasih ngampun bocah sing cilik. Aku tak emplang kowe. Tak ngomong nuntok hati Mas. Wing jadi ento nyaho. Bener tuh Mas. Bisi mana yang gelut mas sok maju lah tak kudu ngasa-ngasa. Dilelewe saperti kitu ku si Keling. Mokaha Sarjan amarahna tepi kana puncakna. Ngagerohan daruan maju narajang ka si Keling. Ari sabab geus kanyahoan tadi gerakan si Keling sakitu cepetna dina nyingkahan tajongan sukuna. Sarjan ayeuna mah geus teu asa-asa deui dina ngalakukeun panarajangna. Da eta we si Keling sorangan rada kaget oge sabab teu nyangka upama nu jadi lawanna teh lami banda ajen tahapan pangarti nu teu bisa dianggap enteng. Tapi si Keling memang budak luar biasa dina umur anu masih keneh rumaja kitu, tapi geus nyangking ulin bela diri dina tahapan anu luhur. Da geus teu bisa dihalangan deui atuh tarung anu lumangsung antara si Keling jeung Sarjan. Sedengkeun Ki Saroji Ki Jaroji katingali harita masih keneh pahareup-hareup dina jarak nu teu pati jauh. Kadenge Ki Buyut Ireng nu nyarita. Dewek teu kudu nyaho saha guru si lain Jaroji. Ngan sanajan guru ilaing nu ayeuna datang tur adu hareupan ngalawan dewek. Can tangtu mampu deuleu. Ngan bisa panas bisi panasaran tambah kawaranan. Eueuh salahna lamun ayeuna ilaing nyobaan ngadu teuasna tulang liatna kulit. Sor, bisi arek nyobaan mah geura singkil kainya Jaroji. Ki Buyut Ireng harita bangun anu nguntup pisan sigana teh. Sarta yakin kana kamampuhan dirina nu leuwih punjul batan elmu lawan. Ki Jaroji sanajan nya manehna ngarti yen Ki Buyut Ireng teh lain jago atah-atah nu gampang, tapi ningali sikap sarta ngadenge caritan Ki Buyut Ireng nu eueuh pangajeun pisan ka dirina jadi kahudang amarahna. Ki Jaroji neuteup antep ka Ki Buyut Ireng bari nyarita, bisa jadi kula lain pitandingan andika Ki Buyut Ireng. Tapi kula sarua jalma nu ngarasa boga ajen diri, jadi ku ayeuna kitu teu bisa narima kana sikap diri anjeun waktu ayeuna. Ku ayeuna kitu wajar lamun diri kula menta pangajaran ti andika, nu ngaranna memang geus lila mapaesan alam kajawaraan. Memang kitu kuduna lamun rumasa jadi jago Jaroji. Ulah kumeok meme dipacok euy, ulah miuni hayam kabiri, geura temongkeun diri maneh nu sabenerna. Ngan ulah nyeri hate lamun meme tepi ka Gunung Halimun kudu geus mulang ka tempat asal sarakan. Srog Ki Jaroji ngawangun pasangan luyu jeung elmu silat anu kacangking ku dirina. Kawilang elmu silat nu tangtu we lain handap-handap pangajena. Ki Buyut, kula sabenerna teu miharep ayeuna ieu kaributan, ngan bongan anjeun nu ngajalanan kapaksa ayeuna diri kula rek coba-coba pikeun menta pangajaran ti andika. Teu kudu loba basa-basi jeung dewek mah Jaroji. Ngan lamun ayeuna ilaing ele jajaten dewek mere perhatian ka ilaing leuwih hade balik deui tong wani-wani neruskeun lampah ka Gunung Halimun. Sabab ilaing bakal cilaka. Saha bae nu satujuan jeung dewek nyata mikahayang kembang pancawarna nu aya di Gunung Halimun. Tinang tu kudu adu harupan jeung dewek. Moal tepi ka tempat tujuan upama ngabangkang geus tangtu ngalayang jiwa. Rek naon bae nu dicaritakeun ku anjeun pek bae Ki Buyut. Urang mimitian. Euleuh, waktosna geuning seep. Urang cekapkeun dugi ka deui lah atuh nya. Acara dongeng kiwari kapihatur ku Wakepoh kiwari neraskeun carios Sirawing kiwari. Hatur nuhun, permios.